bika fi nuhurihim wa na'udzu bika min syururihim. Rantos apa doa nembe ada yang nak nembe biasanya pondok nembe apa sebutkan Allahumma inna nasnaj aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min syururihim. Naon eta teh maksudna doana? Maksudna we Dios. Tarjamahna mah. Nyuhunkeun naon ka Allah teh? Nyuhunkeun ditulungan dina mayunan jalmi-jalmi atanapi makhluk nambai anu sejak delekat nah, delekat ya. Jahat itu ka urang sarang urang nyuhunkeun perlindungan ka Allah dina bahaya rajin tau kami urang nyuhunkeun ieu bari yakin ka Allah pasti Allah ngaijabah doa urang. Saya yakin bagi sa Rasul ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Prak nyuhunkeun ka Allah disarengan. Disarengan naon? Yakin kana ijabah di Allah. Margi urang teterang naon anu diusahakeun ku anu hasud ka urang. Hasud, hasud teh. Naon atasna hasud teh? Nya sebab jail kaniaya, aya kaniayaan. Iri tur dengki, tur usahakeun sangkan urang cilaka, binasa. Eta disebut hasud. Dina surat kedua panungtung surat naon al surat kedua titungtung maparo ari surat panungtung surat naon Anas ka kedua panungtung berarti surat al falak dina surat al falak itu kan ayatnya wa min syarri hasidin idza hasad. Enten urang saleresna mah bade kumaha aranjeuna mun anu hasud, anu darolim, anu jarahat kitu. Urang teu teueung saha sabab Allah anu ngawasa urang sadaya pasti ngaijabah doa urang. Upami urang ngadoana disarenganku yakin. Ngan moal yakin upami teu ngantunkeun maksiat ka Allah. Itu. Naon maksiat teh? Ngahaja teu ngalaksanakeun atanapi ngalanggar kana panyaram-panyaram ti Allah. Orang mantunya tengah hajanya, ay maksiat tengah haja ngalanggar. Didorakan aja tengah haja kesian ke Allah, tapi kita maksiat. Aya dosa dihadapun maksiat dosa kene. Ya, sebatna dzambun secara umum, pertama cantang to seperti maksiat. Jadi maksiat mah khusus kanggo dosa dzambun anu tesien ku Allah dina ngahajana teh sadar dina ngalanggarna sadar tur tesien ku Allah atanapi nganggap enteng kana dosa dosa kieu wae eta maksiat ayun eta payun dinten naon jap deui singkir dinten Senin kitu Senin kamari di pangawasan ayah ibu ya. Saya cuma lagi di jalan. Kita senang jalan-jalan. Ibu habis-habis senang nyari jalan. Kesadayana menyebabkan kita kira
lah cina itu dosa sakit itu kita emak ditanggung cina nah, ditanggung dah mau ditanggung cina ku abdi tongsin cina ditanggung ku abdi dosa sakit itu emak ayo cina orang doraka gitu itu tentang ngajakan gitu abdi tuh jadi liur di jalan ya kita kan maksiat gitu ya. Terang dosa tak upami orang antunkan maksiat melihat hati-hati dina sagala rupi dosa maka doa orang pasti disaranganku yakin diijabah tapi pumi orang nalalawara karena dosa bade yakin diijabah kumaha margi manah orang tetiasa dibobodo dibohongan tuh maha margi orang yakin Allah moal nampi kajabi anu toyib anu sebang toyib tapi anu toyib anu toyib teh anu bersih tur ngandung faidah anu sampurna manah orang nu bersih tur kabersihan manah orang teh maparin faedah ka urang naon salamet jaga di paliran Allah nyata disebut naon qalbun salim kan dina Al-Qur'an illa man atallaha bi qalbin salim kadini doa pasti diijabah upami manah nalika ngadua urang yakin karena diijabahna ieu doa dan yakin ngan moal yakin upami tadi teu toyib ari toyib teh kaayaan manah anu tentrem tumaknina dina mayunan Allah urang kan nuju mayunan Allah ieu teh sareng bade nuju ka Allah teu sieun teu galideur naha malihan dingah naha dingah margi di payunan ku urang teh Allah Allah nuku maha tea anu asmaul husna sabaraha asmaul husna teh 99 dan yakin reureug manah urang upami urangna yakin reureug tentrem ma Allah sareng Allah maka doa urang pasti diijabah dina surat al-baqarah ayat 180 ini surat saum, nah saum. Wa idza sa'alaka ibadi anni mohon eta mangaritanana eta tanu ya ayuh wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ayat sabar 180 itu apa dina genah tu di papaye papaye 180 ayat wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watada ibadatan tapi kada diteraskeun jadi tunang falyas tajibuli wal yu'minu bi la'anahum yarsudun itu bubuka kanggo ngekeran niatanna dina mayunan kaayaan naon wae anu kadang-kadang urang bingung margi seueur berita anu duka hok duka naon teh pokona mah pabulit lah jadi urang tagihur upami kapangaruhan tapi teu kapangaruhan urang mah naha dasadayana ge biiznillah Allah teu ngidinan moal biasa sanajan kumaha wae tenang urang mah tadi ngadua Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim tentrem abdi mah tentrem upami eta ngadua eta teh tentrem mangga bari kumaha-kumaha ieu mangga urang konsuli kana hanca ieu masih patali sareng ayat-ayat satu acana satu acan diterjemahkan
pangaos heula hadis. Ruwiya diriwayatkeun anna sababa nuzuli hadhil ayati, satemna asbabun nuzul kitu nya, asbabun nuzul ieu ayat teh annal yahuda wan nasara qalu, Yahudi sareng Nasrani teh nyararita cumarios. Kumacana qalu aranjeuna nyarios, yajibu ayyakunan nasu lana taba'an fiddini li annal anbiya'a minna wasyari'ata nazalat alaina walam yu'had fil arabi anbiya'u wala syara'i'u. Itu ayo sana deh. Ya, bagaimana bahasa ieu na, bahasa hadisna. Wajib cenah, nah wajib teh teu tiasa henteu, ai wajib teh teu tiasa henteu disebut wajib teh. Upami henteu aya mah aya nanaon janten nanaon aya mata. Mun bahasa sepuh mah kawalat. Kawalat, tapi kawalatna sanes kawalat siga urang maksana mah dosa. Lepat peleres munggu Allah kitu saur aranjeuna nu kumaha teh ya yen sakedahna mah cenah we jalmi teh sadayana kebahna mah Yahudi sareng Nasrani agamana teh tong agama selain Yahudi sareng Nasrani margi para nabi cenah kitu aranjeuna. Eta teh di kalangan Yahudi sareng Nasrani. Sareng syariat teh turunna teh ka Yahudi sareng Nasrani. Sedangkan orang Arab mah panehna teh agama din dinullah anu terakhir ayeuna jeung Islam teh nya eta anu lumsur ka nabi bangsa turunan maksudna turunan bangsa Arab nya eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasep Yahudi sarang Nasrani ya, nu bener mah agama Yahudi sarang Nasrani. Teh cenah teh pernah diturunkeun ti baheula oge ka orang Arab mah parana nabi kitu. Ceuk aranjeuna. Sing syariat teh aya di urang. Faraddallahu alaihim, maka Allah ngabantah ku ieu ayat-ayat. Nggak orang beratus pun, kumaha bantahan Allah. Allah nggak bantah sekali, sana sempurin ya. Malian sana Rasulullah, Allah langsung nggak bantah. Nggak orang beratus pun. Ucapkan ku anjin, Ahmad. Atuhajunana pillahi. Naha ari aranjin, rek nggak bantah. Kami ngeunaan dinullah maksudna billah teh ngeunaan agama Allah. Tadi aku bantahan tadi ucara sono tadi yen agama Allah mah Yahudi sareng Nasrani cenah kitu. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, padahal Allah teh ngalungsurkeun agama teh eta teh pangeran anjeun oge pangeran kami, kami teh urang. Eta teh diakui ku aranjeuna oge. Aranjeuna ibadah teh ka saha? Saurangjeuna ka Allah. Saurang Yahudi nyebatna kumaha Allah teh? Nyebatna sebatan di bahasa Yahudi naon Allah teh? Ye. Naonnya ye naon? Sanane urang Yahudi mah. Yehowa teh teh. Yehova, Yehova, Elohim, Yehova. Orang Nasrani nyebutna naon ka Allah teh? Allah, Allah. Ya. Jadi sami hampir sami tiga orang. Elohim, Allah, atau Allah bahasa Arab mah.
eta-eta kene sorenya sami di badan ku urang teh sami begitu cek aranjeun tapi nyebatkeun Yahudi sareng Nasrani nu leres begitu sebabkeun deui ku anjeun Muhammad walana a'maluna walakum a'malukum ta ieu ajaran toleransi. Jadi toleransi teh ajaran ti Islam. Jadi pomi palai toleransi kedah ngajalankeun Islam. Jadi ka ayeuna mah cenah supaya toleransi adan ge ulah. Ulah anggo toa cenah sanes kitu. Ari adan teh naon? Tapi ieu mah tadi ku ngulas, bili laras eta hoak teh, hoak naon teh? Hoak meureunnya. Pan ke mah tekeng adan anggo teh yang ada di natoa atau nganggo toa di natoa lainnya cobi ari adan teh naon adan teh ngajak ngagero menyeru salat kasaha kanu iman anu teu iman mah teu dipaksa da kanu iman geus teu maksa menyeru ngumpul kantenan kanu teu iman mah nah make diwagel. Nu jelas adan ngagorowok satarik-tarikna kadangu supaya sajauh-jauhna teh eta teh ibadah. Eta teh kaya inan. Apan dina undang-undang negara Indonesia, naon cenah? Negara menjamin keyakinan dan temaksa jeung teu ngaganggu. Da ima ngungkapkeun keyakinan asyhadu Anna ilaha illallah. Eta teh kata-kata eta teh sebenarnya jadi persoalannya. Ya kan gitu asyhadu alla ilaha illallah yen Allah teh mah hiji teh aya dua teh aya tilu pan kitu. Cenah eta teh ngaganggu kayakinan. Teu ngaganggu kayakinan. Da ieu mah ngungkapkeun kayakinan urang. Sapertos aya tabligh dakwah. Gitu. Sanes ngaganggu ieu mah tazkirah ngekeran deui kaya keyakinan urang pas toleransi nya amal urang amal kami kanggo kami kitu nya amal aranjeun kanggo lakum dinukum kitu sami-sami kitu capkeun ka aranjeun wa nahnu lahu mukhlishun sareng kami mah muslim urang wungkul ka Allah berikhlas teh beramal ikhlas teh jadi amal ikhlas teh karena palai di ditujukeun teh ka Allah sanes ka aranjeun masa aranjeun teh ka Yahudi sareng Nasrani sanes mapana sanes nyindiran sanes naon ieu mah keur ibadah kitu maksudna wa nahnu lahu muslim ibadah abdi ibadah abdi ieu mah kitu gitu. Jadi kada itu jangan keyakinan urang pan ieu tadi. Bantahan ti Allah sok ucapkeun. Maksudna sanes ku Rasulullah wae, ku setiap urang muslim mukmin kedah yakin maksudna kul teh. Kitu tah di mamayunan arajana teh tong ka leader tong pedang. Bulu salam par. Nanti tong ngeser satunjang. Anu bahasa Sunda satu jang B ya, satu jang B di sana pomi B di kita kan set kita tetap tong gak ada tong teger kia weh nah margi urang mah jadi urang leres teh sanes kumargi bukti anu katingali anu kaharti sanis tapi urang mah kitu kieu teh kumargi ti Allah na kitu ti Rasul na kitu kitu jaman Rasul adan tarik teu tarik kan dugi ka dina mana teh menara masih kana diturutan di Cirebon mah di masjid sebelah arah kan di dua arah kita tuju arah ngagorowok kita tengah ketawa gitu itu kan pas ada yang muka itu ke orang yang harap tadi itu tuju arah itu kan sabar arah
nguling turutan tujuan Bilal turutan Bilal atuntong gitu-gitu itu juga ayah nama tos ayah toa gitu bahkan ini langkung di toa langkung parik di langkung jauh dia kakuping adan awal dia kakuping hajinya yang masuk adan teh restu itu kan kena ke apa kakuping kan ini adan awal tak itu tapi adan dia sama salah kuping adan awal itu adan awal mah sebentar kuping awar-awar mana tadi teh terus kendai anu kedua bantahan anu kahiji naon tadi huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu muhlisun urang masing-masing we dina ibadah mah tong nyebatkeun nu bener mah Yahudi Nasrani ya kitu tapi Allah we nu leres mah kitu we Allah we nu leres mah da diakui ku aranjeunna ge yen Rasulullah teh leres jadinya dina tafsirna panjang lebar menawi kabujang itu mau biasa gitu lah inti nama reskin amtakuluna nah hari aranjen rek ngucapkin badai ngucapkin aranjen ya Yahudi Nasrani kuma inna Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbato kanuhudan au nasoro kuma cerita apa saya temennya yakin gitu orang jenatek yen Ibrahim terus Ismail terus putra nadi Ishak terus cucuna Yakub terus anak incuna anak putuna para nabi teh nyeta asbat ay asbat teh anak incu tapi anak incu anu anu sajalan asbat mah nyeta para nabi musaroleh kan nabi di antawis incu anak incu Ibrahim teh sawe nu terkenal teh Nabi Musa terus Nabi Isa tak eta cikal bakal na teh Nabi Musa saparantos Nabi Musa saparantos ieu Nabi Musa na mah teu Yahudi jadi munculna Yahudi teh saparantos Nabi Musa terus Nabi Isa na mah teu Nasrani ngan saparantos Nabi Isa muncul istilah Nasrani. Sedekah Nabi Musa sareng Nabi Isa teh ayana teh saparantos Nabi Ibrahim sareng tadi Ismail Ishak Yakub. Nabi Musa teh Nabi Ibrahim mah sekitar 4000 atawa 7 ayeuna nyebat 2000 ayeuna nyebat 4000 sebelum Masehi. Sebelum sedangkan Fir'aun Nabi Musa teh sebenarnya lebih 1000 gitu mentalnya seberapa mana 1000 berarti bentar seberapa 1000 tahun ti Nabi Ibrahim ke Nabi Musa 1000-an ke 4000 ke 1000 mah kenapa ke 2000 lah gitu 2000 ayo 2000 tahun teh kumaha bentar generasi mana ini ti Rasulullah ka urang beren gitu lebih bisa eta teh ka Nabi Musa terus ti Nabi Musa ke Nabi Isa nah itu seberapa sabar tahun deui ratus tahun nanti ribu deui janten mustahil cek akal oke okay. Mutak akal urang mustahil kitu ya tafsirna eta kudu kita bujurnya mau tafsirna mah atos teh lain slide Nabi Ibrahim 4000 tahun 1 acam Masehi jadi tahun sabaraha ta ai Masehi teh tahun 0 tahun 1 jadi mah satu acan tahun hiji teh 4000 tahun kaditu kepengker jadi tahun sabaraha minus 4000 ya pokoknya mah tahun minus 4000 disebutna 4000 tahun 4000 SM sebelum Masehi jadi satu acan Masehi mah tahun teh mundur 4000 terus 4000 sabaraha 3888 gitu nyetang tahun nanti terus 3008 terus nyetang duita jadi sepuh mana tahun 4000 sarang tahun 1000
sebelum Masehi. Ya, 10 4000. Tapi pomisa atas Masehi mati balik. 10 mana? Tahun hiji sareng tahun 1000. Atas Masehi, atas Masehi. Tahun hiji, 10 kene tahun hiji. Jadi pomi bapak, ibu lahir tahun hiji Masehi, abi tahun 1000. 10 mana? Ini sepuh bapak sarang ibu udah lahir tahun hiji. Tapi upami ibu lahir tahun bapak tahun 4000 sate acan Masehi, abdi lahir tahun 5 sate acan Masehi, sepuh mana? Nah, sepuh bapak deh sarang ibu. Tapi mana anom kene? Itu mustahil. Emutan oge teka hartos. Emutan ge teka hartos. Bul capkeun ka anjeun Muhammad. A antum a'lamu amillah. Ari aranjeun jeung Allah mana nu leuwi apa nu leuwi uningal. Ya Allah atuh kitu. Bari kita bari. Itunya waman azlamu mimman katama syahadatan indahu minallah jeung saha cing sok tanyakeun ku anjeun Muhammad kana ramehna saha anu pangdolimna atau nu leuwih dolim tibatan jalma anu nyumputkeun dalil katerangan anu yakin eta leres disumputkeun teh kumaha yakin leres. Ya. Kata ti Allah, alatan sok nyumput-nyumputkeun. Sarajeuna. Dina riwayat contoh ya contoh. Nalika aya kan kapung rezeki di Madinah teh status perjanjian, kan aya perjanjian orang Bani Israel atau nabi ahli kitab teh Yahudi sareng Nasrani eta teh dibebaskeun. Dibebaskeun teh naon? Mangga prak hidup di Madinah ngajalankeun ibadah gereja sarna teh kaum Yahudi mana sinagoga kana pinaon lah kitu sakitu mangga sok tapi di wilayah anu ditentukeun misalnya sekian kilometer persegi nya misalnya 100 kilometer persegi eta wilayah ahli kitab eta dijaga atasna dilindungi ku pemerintah Madinah, pemerintah Islam. Jadi laluasa, jadi itu aya pemaksaan gitu. Mangga bade ibadah, tapi di wilayah anu nya ditentukeun di dinya wilayah nya khusus aranjeuna linggih. Hari ayeuna mah teu dapat baur di urang mah. Jadi bae pabeulit jadi lieur pan kitu. Jadi ka adan teu kenging sadarupa ayeuna mah kieu we atuh. Ari mayoritas nanaon kitu we tuala nama kitu we dan kampil. Ulah disagebudkeun, ieu peraturan teh teu adil kitu. Upami di urang mayoritasna urang make di spekerna naon adana dina toa teu kenging paji eta ada dina toa teu tiasa teu kenging. Teu paji mah teu tiasa nya sanes teu kenging. Teu kenging. Lor ada dina toa mah teu kenging jeung paji. Teu tiasa sanes teu kenging jeung abdi. Teu tiasa ada dina toa. Mohon ya lupa teta mak pokoknya mak tong bisa gebudkeun benar dia oge nya atuh urang ada wilayah anu tos justru pertarosanana da teu ngaganggu teu adan mah eta teu ngaganggu kulem ya aya ada ngaganggu kulem teu teu da tabung 5 kirang berapa atuh geus waktu ngabuga sehat mah numutkeun ilmu kesehatan taros ke dokter sa Indonesia sa dunia. Buka subuh teh sehat teu? Sehat pisan. Sok karurutan umat Islam gerah. Umat Islam mah gugana nang sate acan subuh, tabu 3, tabu 2 sehat pisan. Eta teh diakui ku sadayana oge. Nalika di daerah Bani Israel, daerah Bani Israel, aya kajantenan, naon? Aya jalmi diarak. Naon diarak? Diarak. Istri sarang pamegel katingali ku Rasulullah seperti itu nanaonan eta nanaonan gitu da pemimpin ka Rasulullah harita di Madinah teh jadi termasuk
eta cenah cek aranjeunna teh Bani Israil teh cek ahli kitab teh eta jararina tah kolot-kolot teh tu engke sepuh engke nikah kitu. Terus dinaon teu naon eta dihukum ari eta dina kitab Taurat dina kitab Injil aranjeun naon hukumanana nya kitu diarak kitu digundulan diarak mun jaman anu mah kitu nya oh kitu cing mana pendetana pendeta teh ulama na ulama pendeta para lahir panggil nah benar kitu nya cenah dina kitab Taurat mah kitu cerita Abdullah bin Salam parentos lebet Islam Abdullah bin Salam masalah pendeta Yahudi cek Abdullah bin Salam teh cuman coba buka cing pangmacakeun tuh cenah teh kitu aturan hari sahur Abdullah bin Salam teh eta cenah teh lengena tak di jadi si kitab tadi tutupan tak kita sapai sahur Abdullah bin Salam teh tetek awas kan buka sok baca cenah eta tadi itu dibaca nah tadi na eta nu di dinya mah ditulis aya hukumanna teh diranjang jadi sami hukumanna teh dina kitab Taurat dina Al-Qur'an dina Injil teh sami nu zina teh diranjang sami akhirnya ngaku nya cenah musa bener kana teh kitu tah geus kitu katokian nya jadi ngabohong teh eleum-eleum urang eta mah urang bani seperti itu nya cenah sebenarnya mah diraja nah tuh cenah jadi robah kitu kieu teteh ari ti kalangan gegeden kitu nu sok jarina kan kitu nu berjasa ka para pendeta kana pendeta berjasa kan kitunya bingung cenah ngahukumanana kitu nya kitunya tah jadi tara dihukum cara ku pendeta teh cara dihukum nu kitu mah protes di kalangan rakyatna di kalangan anu cacah kulicahan ari kulit cacah kulicahan mah diranjang cenah ari gegeden teu akhirna musyawarah urang riung ngariung mah geus cenah urang sarwakeun kumaha sarwakeunna supaya adil kitu cuma supaya adil na geus urang diarak wae mah tong aya nu diranjang tong judulna beda-beda saha wae nu jina sahur Rasul cerita tegas. Nah, da araja lagi ngantar eta teh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tah, ayeuna mah ranjang kitu teh. Balik deui kana kitab aranjeun. Tapi ce kitab anjeun eta diranjang, sok ranjang. Rasul akhirna Nabi mah kitu. Nya. Doa naon ya Allah? Nya, aranjeunna anu nyumputkeun nu maehan. Syariat salira. Maka saksikeun ya Allah abdi ya, umat abdi umat anu ngahirup deui jadi saleresna mah ajaran teh inti nama sami tika kumpul oge bahkan syariat oge seueur nu sami di antawisna nu zina teh diranjang kuningan ibu diranjang kumaha diranjang teh dikubur sa sakieu nya saleh sakit. Keras di baledog dan ku batu. Sanes batu alit, batu nu agung, nu da agung seukeut kitu. Dugi ka maot. Tacan maot mah teras. Kitu. Tuh kumaha sieun teh? Sieun mawi ulah zina. Pamisieun ulah zina kitu. Kumaha da usah di Indonesia mah teu aya nu kitu, engke di akhirat. Di akhirat kumaha dihukumna? Langkung tibatan dirajam di akhirat mah di kumaha? Kitu di beuleum di neraka. Moal tiasa kusapaat eta mah moal tiasa. Kusapaat Rasul ge teu tiasa ditebus kusapaat Rasul teu tiasa. Pan ari sapaat Rasul teh naon sapaat teh? Mang nyuhunkeun kanggo urang ya Allah Rasul nyuhunkeun ka Allah kanggo urang kitu naon kasalametan kitu lain jeung rahmat di Allah pasal Rasul dosa ageung mah moal tiasa katutup naon dosa ageung teh zina kalebet naon deui ya musyrik pangagungna mah musyrik nah mi dua teh sanes mi dua cinta mi dua ka Allah ibu mah mi dua cinta ditong mi dua cinta musyrik tah pangagungna nya teras naon deui korupsi, korupsi teh malingnya.
maling, koruptor, korupsi. Nungdei mabok, teler. Nah, nyamitna, tukmah. Tadi ya zina. Riba renten, riba. Sanes riba ridu, riba sunam riba tenaun. Ridu, haridu, sanes riba na riba. Bunga, sanes bunga kembang di ya, berbunga-bunga. Ya. Cuma ada usah tadi mah kapaksa, itu jadi kapaksana. Kapaksana beten deui atuh mah. Nah, abdi teh gaduh arto samiliar, sami-samiliar teh kitu. Liar di mana nyimpenna kitu? Bingung kan? Ibu gaduh arto samiliar, bingung teh nyimpenna. Oh, henteu ibu mah. Abdi mah bingung. Sieun ah. Simpen we di mana? Tanya tahu kapaksa merenyang kitu mah sanajan komite asama nyanto. Atanapi gaduh kararepet. Ya, nambut kaditu kadia tadi eta ieu masihan kitu kumaha? Tah, sanes kenging. Moal sanes kenging ngan kapaksa. Ari kapaksa kenging. Henteu. Tetep we teu kenging ngan kapaksa. Kumaha ge teu masihan jadi we kabang kan bae kapaksa. Ya. Kadé teh ieu masalah sanes masalah enteng ieu riba teh. Dosa pangalitna riba sami sareng naon dina bubul marom aya sami sareng zina sareng saha ibu ajina sareng ibu kumaha kira-kira naudzubil padosana teh di barat kitu teh teh pangalitna teh nya nya teh bab riba mah sok teh mangga ibu lah kuningan bapak tos moal tiasa ku syafa'atah kitu mah zinahnya diantawisna moal numawi sahabat anu kausap setan istri sahabat istri kausap setan teras zinah kumaha atas sumping ka rasul ya rasulullah rajam abdi kan kitu kitu mah sumping sanes nyumput umidir sumping ya Allah ya, ya rasul rajam abdi kunaon anjeun eling teh eling kitu yang dirajam batur mah alim. Teu ya Rasul abdi teh eling gitu. Teu jalom teu abdi teh eling gitu. Ah, meureun anjeun mah noel wungkul, noel, noel, ini noel gitu. Atau ditowel meureun gitu. Teu ya Rasulullah abdi teh zina gitu. Tak ieu tinggalin dina patuangan abdi gitu. Terus abdi tuh. Nyata satu kitu mah da teh saksi, saksina. Henteu da abdi mah nyumput pan suka sama suka meureun nyumput kitu. Ya, tuh, suka sama suka teh hina disebutna. Ayeuna mah hayo cenah suka sama suka mah henteu kan kitu. Tah termasuk nu tadi nu ngajakan ibu-ibu teh kan kitu. Asal suka sama suka we tuh cenah kembali tanggung dosana ka ditu eta teh dosa eta. Itu da ibu na rada ieu iya, teh rada naon? Hah? Sudah ibu nanya gitu lah. Jadi dia diajak kamu ke arah itu. Oh, nanti dia lap dari singkuri. Salah seperti ini teman kali itu tadi omong pokoknya mah bab syafaat tuh temannya itu. Kan orang syafaat, sakedik-sakedik syafaat, sakedik-sakedik syafaat, syafaat teh naon? Syafaat teh mang nyuhunkeun kasalametan kanggo urang nudi sunten ku Rasul ka Allah. Maging kemah moal anu tiasa, moal anu kenging kecuali Rasul. Nah, aya syaratna nu bakal kena syafaat teh. Salah sawios anu hebat ieu nya eta kade. Kade. Kade teh naon? Hati-hati ulah, awas ulah, ulah, ulah kade teh. Kade midamal naon? Bin ah. Sok aratulnya hari mungkin bid'ah. Alergi gitu. Sok nyebat-nyebat bid'ah. Kayak-kayak anu nyebat bid'ah kesengguring. Sane saha Rasul. Jadi hukum itu resep kan sok nyebat bid'ah resep ka Rasul. Ongko cinta ka Rasul tapi resep ka Rasul. Sok ararane gitu. Jadi salah sawios anu nyebabkeun teu kenging sapaat teh naon? Bid'ah
Naon dalilna dina riwayat Sahih Bukhari? Jelas pisan hadisna, mangga eta mah dina Bukhari. Tapi da teu percanten ka Imam Bukhari oge, jadi we sulit kitu. Ya, mangga. Kitu ditutupan. Anu hadis anu kieu teh suhkon, suhkon, suhkon. Jauh, jauh, jauh sa Rasul teh. Tong deukeut ka kaula, tong deukeut ka kaula. Hartosna pami caket, teras ngaleueup dina haudi, haudi teh naon? Talaga, jadi kita ya talaga. Talaga teh naon? Danau nih ya, danau alit. Bersih, bersih dah Cikarung. Teras ngaleueut urang teh. Tapomi tiasa ngaleueut, ngaleueut tina eta danau moal haus deui salamina. Maksudna naon? Moal kana neraka. Yang moal anu haus mah berarti kana neraka kan kitu. Da di surga mah haus ngaleueut, haus ngaleueut da mah haus di surga mah. Hartosna aing sapaat teh pasti. Tapi ieu mah ibadah, ibadah getol kitu. Jadi sagarupina lah. Tapi sok ngalakukeun bid'ah maka ditolak Rasul. Hartosna Rasul teu tanggal waler. Itu teu kalebet kana nu teuing sapaat. Tergantung amal-amal masing-masing. Kami amalna sae nya ka surga meureun kitu salamet. Tapi nu tangtos bid'ah teh dosa anu ageung. Tuh. Prateskeun ieu saur Rasul. Prateskeun. Ya. Jadi ulah nyumputkeun kitu maksudna teh. Tapi kan ditutupan tadi, sok ditutupan. Sareng anu paling pisan ditutupan ku aranjeunna teh nyaeta ngeunaan nabi terakhir teh. Nabi terakhir teh Bani Ismail. Eta teh aya dina kitab Taurat sareng Injil. Jadi nabi nu terakhir nu di lembah baka teh sanes Bani Israil, tapi Bani Ismail aranjeunna teh uninga pisan eta teh. Margi dina kitab Taurat. Nah kitu. Eta teh disumputkeun. Terus dirubah kitab Taurat teh dirubah. Nah dirubah. Wantun ngarubah kitab Allah. Ya, yuharifunal kalim an mawadhi'. Dirubah-rubah ta. Jadi Bani Israil gentos. Bani Ismail gentos ku, Ismail gentos ku. Israil. Padahal mah eta teh Bani Ismail. Itu saur Allah ieu. Iya. Sanes saur Rasul, sanes saur Allah. Terus terus. Wa maallahu bighafilin amma ta'malun. Sareng Allah teh henteu caliweura. Gapleh. Gapleh kana. Lalai, sanes lalai. Lalai mah sok keluar maghrib gitu lalai lalai atau nanti gaplah atau nanti caliwara lalawara jadi ke caliwara karena amal-amal aranjeun teh maksudnya Bani Is oh iya eta dirobah-robah teh gitu kauninga ku Allah kan yang susumputan ngarobah nama gitu susumputan tapi ku Allah maka uninga tilka ummatun qad khalat. Imatosnya ayat nu kitu yeun. Tah eta teh umat mitos kaliwala. Saha Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Asbab. Kalebet Musa sareng Isa nu terkenal tadi disebutkeun Musa sareng Isa mah di iwalkeun dina ayat nu sakacana teh tibayun. Dina Ahad, Ahad tibayun. Jadi Musa wa Isa geuningan. Kata lagi nama. Ulu amanna billahi tras wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utia Musa wa Isa padahal Musa sareng Isa teh tetep kalebet asbat tapi diiwalkeun deui mari eta teh spesial tadi teh anu tibinya salah sama asal muasal Yahudi sareng asal muasal Nasrani teh kalitna tilu. Pangomasian peringatan ka aranjeunna. Mustahil Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub. Eta teh mustahil Yahudi sareng Nasrani. Kitu maksudna. Laha ma kasabat wa alaiha ma.
ya jadi kadinya laha maka sabat walakuma kasab karena sudah dalam bakal tung-tung ya ke aranjen nah ke aranjen atau para nabi amal-amal aranjen tapi kan amal aranjennya ke aranjen maksudnya kia dina tafsir nah itu dina tafsir salah sama dengan orang pintas ki ayat yang mutandai sama orang kade ulah ngaraos mulia kusabab amal karuhun karuhun da pun aki teh nah pun aki teh nya singkuring pun aki teh nah ininya pun aki gitu. Nah, pun aki kita ustad gitu ulama gitu taksim kita gitu, ngerasa hebat kusabab pun aki ayat amal pun aki nya tanggo anjeuna amal singkuring sempur. Ji. Anu kadua, tong kagungan anggapan yen aranjeuna sanaos soleh aranjeuna ruhun urang eta tiasa maparing syafaat, mang syafaat. Eta tadi mangnyuhunkeun ka Allah kasalametan urang, engke teh teu tiasa. Magi nu diwidian mah mung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi pelajaran kamu orang kita kade hartosna orang masing-masing. Jadi istilahna abi sempurna mah ka kasadayana nya ka ibu ka bapa. Urang teh sanes ngeraskeun. Ini di zaman apel itu paling datang kidul. Datang kidul. Itu Umar geus sesepuh parantos ngantunkeun, anjeunna bingung. Nya bingung sesepuh dinya teh terus santun ke nya kalebet murid simkurin eta sesepuh oge nah aya generasi ka dieu kami murid usaha cenah kumaha nya teuing napa nya cenah da abi sadaya teh sapertos anjeunna sesepuh abi teh teu tiasa naraskeun sieun teu tiasa naraskeun jadi ngabina masyarakat teh sieun teu tiasa naraskeun asal simkurin teh usaha kedah ngeraskin kita membabasakan ngeraskin salar sama sanes ngeraskin ulur senaun giliran urang gitu kan bergilir mun giliran sepuh urang paran toh ayo nama giliran urang so sakuat tanaga nu tiasa margi dina surat al-baqarah terakhir nu tadi teh maka caletet kesungkuring kemana sampai teh saya waktu saya sedikit ambil mak la yukallifullahu nafsan illa wus'aha itulah sama kasabat dan wa'alaiha mak kasabat ratus kene urang urang ayina sakiat tanaka tapi mungkin itu mual ke ini uang terus gitu maknya misalnya mau sok mutiasa weh da Allah te ni warang anu urang teh tiasa. Nu dipi warang ku Allah teh nu tiasa. Simkuring tiasa sedekahna. Samilieur, nah samilieur. Nya. Samilieur we kitu mah hayang kitu. Jadi satiasana ibu, satiasa. Satiasana. Ini mah kamu ibu. Ibu kagungan samilieur kitu disedekahkeun nya 800 juta. Sisana seberaha oke. Ibu kagungan 1 juta disodakokeun 800 ribu sisana seberaha 1 pakot terus mau pakot 100 ribu sisana nah, bapak mungkin bapak seberaha sisana iya ah itu oh itu sudah kono deh salah perasa saya buka pun ya Siti Aisyah tumaros Rasulullah tumaros kak Siti Aisyah nalika harita sodako non motong kandi nisa kenaon anjen Aisyah itu so Siti Aisyah kumaha abdi teh itu nisa ken di dapur saping ting apa
kumaha Rasul? Salah jawaban teh. Nya, kadana kumaha? Nyisakeun teh anu dipasihkeun eta teh nu nyesa. Urang mah nu nyesa teh nu tacan dipasihkeun kitu. Jadi nu pingping nu sapingping di dapur mah teu acan nyesa eta teh. Dan nu nyesa mah nu dipah. Ayeuna tadi sodako 800 ribu, ibu kaungan 1 juta, berarti nyisana seberapa? 800 ribu utanu nyesa na teh. Eta teh moal seep eta mah. Terus teu? Jadi upami kitu sok sing seueur sodako teh ambeh nye. Anu gaduh ai sodako naon? Impak, impak sodako tina sisa kaper yogian. Kan kaperjana benten-benten. Abdi sareng Pak Haji benten kaperjana nya paginya. Abdi mah cekap, sapoe ku 1000 gitu. Pak Haji mah moal-moal cekap, sapoe 1000 moal. Tah jadi mun aya langkung. Abdi 1000 sisana aya keneh. Sabaraha? 880 8000. Tah tidinya sedekah penting. Sa ageung-ageungna. Gitu. Nah, Rasul ngeningakeun ulah langkung ti sapertilu mun tiasa mah. Tapi haram ngan mun tiasa mah ulah langkung ti sapertilu tina 800 ribu. Jadi sabaraha tah? Pang ageungna teh 300 ribu. Kitu tembok sadako. Sanes haram langkung ageung teh ngan tabungkeun. Nah, margi tadi ajaran Islamnya, ajaran. Jadi kada aya artos cadangan teh. Kanggo tiasanya dangkeun ada simpuring mata ratiasanya dangkeun maksudnya itu dah kening artosna 1000 periyogina 1000 jadi seberapa sana sana si wisna aya langkung seberapa teu aya anu kitu mah teu da simpuring mah naon sebenarnya teh tuh ya naon tuh ya oh nalika kitu aya we kitu nya itu disimpenna di mana? Itu di dalam pesiton itu disimpenna di air. Jadi pemikir eta ya Allah periyogi da Allah nya lampung uninga. Ojo anu teh anu teh. Jadi sangka-sangka kan kitu. Bios kitu. Daripada tadi liur nyimpen artos samilir jadi liur kan kitu. Nya bios simpen di Allah we. Nah sekali deui sekali catatan. Nya Islam teh mukmin teh kal jasadil wahid. Janten urang sareng urang teh seperti badan hiji-hiji badan. Idastaka udwun kita seterusnya. Di mana salah satu anggota badannya kena sakit, maka sadaya sairu jasad teh kumaha? Nya ngaraoskeun, hartos pamberhartoskeun. Nya soca teh kenangan kapurungpeunan ku batu sagung perut misalnya gitu nya soca kapurungpeunan ku batu sagung perut kitu nya hiji mah hiji tamu hiji deui kumaha nyurucu di tamu nyurucu hiji deui teh nya ieu kumaha lambe nya rios pan kitu mah aduh pan kitu terus nanti sampean kumaha ngaleng ka kamana we pandangan kumaha nah jadi sadayana kitu nya kitu Rasul ieu penting saha wae anu ngajait para repet hamba Allah di alam dunia pasti Allah bakal ngajait para repet ajeuna di akhirat alam dijait ku Allah para repet urang di akhirat pasti ngajin ngajait para repet sanes kuring kuring mah teu teu juga repet teu ayo atau mengurukkan ustaz itu tak ada dalil nak tanya. Ya, tak ada. Ia masa kabai utamina masyarakat. Masyarakat sarang bapa, sarang ibu. Nanti kalangan keluarga, nanti tak tanggi. Perhatos kun bilih ayah nanti juga repet. Gawat bilih kabujeng kapihalaanku. Anasku batu kapihalaanku. Kita. Ya. Ku nungajait karepet. Kan gitu.
bisa di ajena kitu tiasa kan kitu. Sok enggal. Terus saenggal di larian menuju kagungan. Jadi ulah dugi ka kieu ari ari naon? Ari keur kahirupan duniawi urang. Kitu nya. Tiasa nyumbonang tapi ngajait karepet wargi urang sesama iman teu tiasa. Ieu periode pisan. Sedekah jariah penting. Jadi sedekah jariah jarang ke masjid itu penting. Itu tapi coba tingali gunana faedahna. Mana nu lawuh langkung hebat faedahna? Ngajait kararepet di akhirat atanapi pahala nu teu liren-liren. Banding-banding coba. Ari kararepet teh neraka maksudna. Amin. Ari amal sedekah jariah mah pahala anu ke di surga. Jadi mana heula di payun? Ngajait karepet urang heula di payun payunkeun. Da eta mah kamuliaan di surga. Jadi candung eta mah. Jadi sedekah jariah mah ke di surga. Sedengkeun ngajait karepet mah kunci awal nutup neraka kitu mun nutup neraka kanggo urang, teu nutup neraka kanggo sadayana. Kanggo urang. Tah itu sok dihilapkeun jadeun sanes ngabantu tapi naon ngajait karepet jadi pomeh karepet we mangapilarian wargi saenggal-enggal bilik ka bujeng urang di naon teh dijemput ku naon kunu ngajemput pan kitu engke moal tiasa deui. Sungkuring pesan bae imah ka sadayana kitu. Kalebet ka sungkuring ayeuna. Dan pokok mah nya dina hirup di alam dunya teh saresna mah Allah. Hartosna pami urang nyambung ka Allah sagala rupina oge nya. Nyambung ka Allah kitu sebutna naon? Istilah dina Islam naon? Pato. Pato. Lagi patonah teh nyambung ka Allah tadi tarjamahna naon cerdas nyambungkeun Allah mah nyaeta segala sesuatu teh nyambung ka Allah jadi sambungkeun ka Allah naon wae sagala rupina sambungkeun ka Allah ku cara kumaha cara untuk dibimbing ku Allah melangkungan utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon disambungkeun teh? Naon we nu dipasihkeun ku Allah ka urang nempel kana badan urang soca. Kumaha sambungkeun ka Allah soca? Tah itu cepil, panangan, harta, tahta, wanita, entu teh wanita. Bagian kuota itu teh sambung ke lain pun anak kuota nyambung ke mana ke warnet nyambung ke telepon kuota teh gitu nya sama game gitu ka Allah nu kitu disebut apa bagja tenang bagja tenang kacina bagja na jalmi anu sabar rupinya disambungkan ke Allah secara menurut cara anu diajarkeun ku Allah ngalangkungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antos sanatnya nembe. Nyatoslah masing-masing mempertanggung jawabkeun amal masing-masing. Ala alla tajiru wajiratu wizra ukhra wa alaisa lil insan illa ma sa'a. Itu dina tafsirna dina Al-Marbi nyaeta dina surat An-Najm ayat larian baca ayat 7 sampai ayat untung anjem yen nu nanggung dosa teh masing gitu lah kesimpulan nama ya, mau dibalas amin usaha urang amal urang punten langkung 10 menit.